Timnas Indonesia, seimbang akurat terpercaya. Dina raraga ngeusian harti kamerdikaan kalayan kagiatan anu positif, Karang Taruna Desa Mekar Pawitan anu dipupuhuan ku saderek Gilang. Ngayakeun acara jalan santai anu diiluan ku sakumna warga, Minggu, tanggal 31 Agustus tahun 2025. Kagiatan ieu kasaksian rame tur meriah, kalawan sumanget gotong royong masyarakat, anu masih dina rarangka milangkala ke-80 kamerdikaan Republik Indonesia. Kapala Desa Mekar Pawitan, tonton, dina kasempetanana ngedalkeun rasa nuhun ka warga sadaya. Tur nuhun pisan ka warga anu parantos milu, ngiringan jalan santai ieu kalayan tertib tur lancar. Ieu janten bukti kasolidan warga Mekar Pawitan dina ngaruah-ruah kamerdikaan bangsa, saur Anjeunna. Terima kasih kepada warga Desa Mekar Pawitan yang telah antusias mengikuti acara gerak jalan santai dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Terima kasih warga Mepak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samentawis eta, Babin Kamtibmas Desa Mekar Pawitan, Ibda Agus Juhendi, oge ngedalkeun rasa syukur kusabab kagiatanana tiasa kalaksanakeun kalayan aman tur tertib. Anjeunna oge nyuhunkeun hapunten ka warga, margi ti tanggal 1 September tahun 2025 parantos purna tugas. Alhamdulillah, kagiatan lumangsung kalayan lancar. Abdi nyuhunkeun hapunten anu saluhur-luhurna ka warga, anu salami ieu parantos abdi dampingi. Mugi kebersamaan sareng silaturahmi tetap terjaga, saur Anjeunna. Tur mohon sudah terlaksana gerak jalan santai Desa Mekar Pawitan dalam keadaan sukses, aman, terkendali. Dan seterusnya saya mohon pamit undur dari Desa Mekar Pawitan karena saya sudah habis masa tugas saya di Desa Mekar Pawitan. Saya sekali lagi mohon maaf kepada para perangkat Desa Mekar Pawitan dan khususnya ke ibu-ibu kader, umumnya ke warga Desa Mekar Pawitan. Selama ini saya tugas lebih kurang 9 tahun di Desa Mekar Pawitan karena saya udah habis masa bakti saya. Sanggeus jalan santai, acara diteruskeun ku pintonan kreasi seni warga, diantarana tarian tradisional jeung karaoke antar warga, anu ngahirupkeun suasana. Panitia oge nyediakeun rupa-rupa door prize pikeun peserta, timimiti parabot dapur, setrika, kipas angin, dugi ke hadiah utamanya eta kulkas, mesin cuci, sareng smart TV. Kagiatan ieu janten buktian ku prakarsa Karang Taruna Desa Mekar Pawitan, warga tiasa nembongkeun semangat kebersamaan, rasa syukur, sarta mood kana harti kamerdikaan kalayan cara anu positif. Roni, TV News Indonesia, ngalaporkeun.